Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan kepada bab yang selanjutnya, yaitu bab yang ke-25, judulnya Babul Amri bi Adail Amanati. Bab tentang perintah untuk menunaikan amanah. Amanah itu asal artinya adalah al-amnu, yaitu keamanan atau rasa aman. Jadi nyebutnya diterjemahkan teh anger we, dan memang jadi bahasa Indonesia aman teh. Jadi kalau kita perhatikan banyak sekali bahasa-bahasa Indonesia ataupun bahasa Sunda yang yang menyirap dari bahasa-bahasa Arab, yang kadang-kadang diserap itu, diambil itu bahasa dan juga artinya, atau juga kadang-kadang diambil kata-katanya tapi artinya jadi beda. Sehingga fitnah nyebutnya dina bahasa Arab mah fitnah titik F. Nah, itu kan diserap oleh bahasa kita, baik oleh bahasa Sunda atau bahasa Indonesia. Cuman datang ke Sunda mah jadi fitnah kupe, dan bisa ngomong F. Orang Sunda mah fitnah, padahal dalam bahasa Arab itu tidak ada huruf P, yang ada fa. Kalau ditranslate fa itu menjadi F, jadi fitnah. Nah, diurang jadi fitnah kupe. Nah, tetapi kalau fitnah ini hanya diserap kata-katanya saja. Adapun artinya, nah itu ternyata punya arti tersendiri. Fitnah di orang mana Bu? Artinya non? Menuduh tidak sesuai dengan kenyataan. Ibu nyanak bala-bala tilu disangka 5, padahal ibu teh nuang teh tilu, tapi tukang dagang bayar 5, wah fitnah. Nah, gitu. Atau misalnya ibu tidak melakukan sesuatu tapi disangka melakukan sesuatu, tidak mengatakan sesuatu tapi disangka mengatakan sesuatu. Nu kitu teh disebut teh fitnah. Nah, di Arab kalau fitnah itu tidak ada yang artinya tuduhan. Jadi nu gaduh bahasa aslina nyebutnya orang Arab itu tidak ada fitnah yang berarti tuduhan, tidak ada. Dina bahasa Arab mah nuduh siga kitu teh disebutna tuhmah. Jadi lamun bahasa Arabna fitnah di Jatihanap, bahasa Arabna teh tuhmah. Tuhmah itu apa? Ya tadi menuduh tidak sesuai dengan kenyataan. Karena fitnah yang dalam bahasa Arab ada itu artinya ada yang berarti ujian, siksaan, gangguan. Mata kamarinya punya, kenapa amar ma'ruf nahi munkar begitu penting? Kenapa peduli kepada lingkungan itu begitu penting? Karena kata Allah,
wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada fitnah yang akan Allah timpakan bukan hanya kepada orang yang berbuat dolim saja. Yang tidak berbuat dolim pun akan kebagian fitnah. Naon fitnah dirinya teh? Siksaan dirinya. Si gaya jalma biceun wae sampah ku urang teh teu dicarek diantap we. Begitu banjir nu kabagian saha? Anu biceun sampah anu henteu. Tah fitnah dina ayat eta mah kadinya maksudna. Kemudian apa? Dalam ayat lain Allah mengatakan sesungguhnya harta kamu dan sesungguhnya anak-anak kamu dan istri-istri kamu adalah fitnah. Nah, akhirnya terus dibahas bahasa Ibam di sepitan nyebutnya. Itu kayak fitnah itu. Sesungguhnya anak dan istri kamu adalah fitnah. Non fitnah di dia artinya ujian di dia mah, bukan siksaan. Ujian itu. Jadi kalau ada orang yang punya anak, ada orang yang punya istri atau punya suami, itu bukan anugerah dan tidak anugerah. Sampaikan ke aya gaduh emutan pedah teu boga budak dianggap abdi teh teu meunang kanyaah ti Allah, henteu. Jadi Allah memberikan anak kepada seseorang ataupun tidak ada hubungan dengan seseorang mulia dan tidak. Yang ada Allah sedang memfitnah. Nah, jadi lamun aya ibu-ibu teu dipasieun budak, eta teh nuju naon? Nuju difitnah. Tah nu difitnah teh nu kitu, naon difitnah teh? Aya nu gaduh budak difitnah teu? Sami. Tah fitnah di dieu mah artina ujian. Tah adapun fitnah nu so dipake dalil ku ibu-ibu lamun nuang bala-bala tilu di asa kalima, al fitnatu asyaddu minal eta fitnah eta mah abi mah teu tilu dahar teh 10. Nyamunya jojo langsung. Awas hati-hati tah fitnah teh. Sebab cek Allah al fitnatu asyaddu minal artinya teh naon Bu? Fitnah itu lebih kejam daripada jadi gitu. Matak ayeuna loba jalema nu jalan pintas lamun keheul dibunuh we sakalian. Daripada fitnah daripada nuduh hungkul jamunya tapi dosana leuwih parah tibatan membunuh geus paehan sakalian. Padahal fitnah nu eta mah artina teh bukan menuduh tapi artina teh gangguan. Karena ayat ini sedang menjelaskan tentang gangguan orang-orang musyrik kepada kaum muslim yang akan melakukan umroh ke Mekah. Jadi begitu umroh dihalangan ke orang musyrik, dilawan ke orang Islam. Dan ngahalangan dengan saukur ngahalangan biasa, tapi bari nyerang, ditelawan. Begitu ada korban dari orang-orang musyrik, ngeluh orang musyrik teh. Wah, cenah orang Islam teh tidak konsisten cenah. Orang Islam telah melakukan pelanggaran. Apa pelanggarannya? Karena berperang di bulan yang haram. Mengucurkan darah di tanah haram. Kan tidak boleh teteh. Nah, sampai orang Islam waktu itu merasa bersalah nyanya teu meunang padahal mah anu. Nah, ketika sedang merasa bersalah turun ayat itu tadi. Cek Allah teu kudu ngarasa bersalah. Justru al fitnatu, nah gitu. Justru gangguan yang mereka lakukan kepada kamu yang menghalang-halangi ibadah umroh itu asyaddu lebih nggak jadi kejam. Lebih keras dosanya, lebih parah dosanya daripada membunuh yang kamu lakukan karena membela di tah kitu teteh. Jadi teu aya fitnah bahasa Sunda anu make dalil aflitnatu asyaddu minal qatl. Tapi kenging teu fitnah hartina jadi tuduhan. Kenging teu dina bahasa Arab mah teu aya fitnah teh hartina tuduhan, datang ka jati handap jadi tuduhan, kenging teu? Kenging atuh pan arbitrer. Emut kana arbitrer nu poho di teuing. Bahasa itu kan arbitrer, tidak ada ketentuan baku.
Jadi menang-menang we sah-sah saja silakan. Tapi jangan ketika fitnahnya bahasa jati handap, ari dalilna pakai Al-Qur'an, tah nu bahaya mah. Begitu. Makanya banyak sekali nanti kata-kata bahasa Arab yang diserap hartina robah gitu kan. Tapi begitu ngadalil, maka dia bahasa Arabmu asli, jadi kayak jadi ngaco. Nah, tapi ada yang diserap kata-katanya, diserap juga maknanya, jadi komplit sama full. Siga ieu al-amanatu al-amanatu aman. Hartina teh non aman teh, Bu? Aman teh hartina non aman teh? Ari aman teh bahasa Arab, hartina teh non? Nya aman gitu. Anggar we aman, jadi disamikeun ya mah gitu. Nah gitu. Walaupun nanti dalam bahasa Arab berkembang kata-kata aman ini bukan hanya sebatas aman dalam artian aman, tapi sedang menjelaskan sifat pekerjaan yang melahirkan rasa aman. Naon nyata amanah. Jadi amanah itu artinya, makanya ada diartikan aman, ada yang diartikan jujur. Kenapa jujur buat disebut aman? Orangnya teh amanah, nah, orangnya teh amin. Nabi kan disebut al-amin ya punya. Nuju usia seberapa Bu? Sesudah jadi nabi, sebelum jadi nabi? Sebelum. Berarti nabi bager teh ku agama sanes. Nah, sama jadi nabi ke guys jujur nabi mah. Jadi jujur mah sebetulnya teh hubungan jeung agama. Jadi ulah nepikeun kayak paribasa, nah nya ibu haji teh ngabohong. Da aya ngabohong mah kaitan jeung haji. Kaitanna jeung kajujuran urang kana hate nurani. Ngan sakitu geus haji nah ngawadul keneh piraku gitu. Nah da kudu mah teu haji ge jujur mah kudu komo ye. Tah kitu hartina teh lain berarti lamun lain haji menang ngawadul sanes. Jadi lain haji ke jujur mah kudu ngan lamun geus jadi haji apalagi gitu. Nah, ini juga sama. Jadi al-amanah di sini itu adalah menunaikan apa ya? Sesuatu yang akan menimbulkan rasa aman ketika sesuatu itu disampaikan sesuai dengan proporsinya. Nah, nanti ayat yang memerintahkan amanah itu apa? Surat An-Nisa ayat 58 diantaranya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah itu memerintahkan engkau supaya melakukan atau menunaikan atau memberikan amanat kepada ahlinya atau kepada pemiliknya. Jadi menunaikan amanah itu adalah memberikan sesuatu kepada yang menjadi ahli atau pemiliknya. Nah, timbul pertanyaan ya punya ari ngalaksanakeun amanah kepada ahlina teh kumaha? Artinya bahwa kita harus tahu diri dengan apa yang bukan menjadi milik atau menjadi keahlian kita. Tah gitu, jadi hirup teh kudu jujur. Anggar kada jujur deui kan teh. Jujur bahwa itu bukan hak kita. Jujur bahwa itu bukan sesuatu yang menjadi milik kita. Sehingga orang kalau sudah jujur, sebetulnya ya Bu ya, ini yang akan menyelesaikan segala masalah. Sebab mungkin mimiti ngarusak masalah teh naon Bu? Lamun urang geus mimiti ngawadul atau tidak jujur. Ibu tiasa ngadamal kue, balah teu bisa ibu teh, tapi piduiteun gede ya. Tiasa. Tiasa. Bari jeung ibu teh bisa. Tapi kalau ibu na cerdas mah bisa. Kenita kanu
kanu bisana. Nah itu kan artinya bahwa kita jujur tidak melakukan sesuatu yang bukan menjadi keahlian. Dan ini juga termasuk bagian dari apa? Bagian dari amar ma'ruf nahi munkar. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibali, sesungguhnya kami telah, jadi 18 tadi, telah memberikan amanah kepada langit, bumi dan gunung-gunung, tetapi mereka enggan untuk memikulnya. Aduh, naon nyebunya? Naon nu dipikulkeun ku Allah kepada langit, bumi dan gunung-gunung teh? Yaitu untuk melaksanakan perintah-perintah Allah dan untuk membereskan alam dunia ini, menjadi khalifah, menjadi pengganti Allah dalam menunaikan tugasnya. Wa aljibal, jadi langit, bumi, nepikeun ka gunung, kabehana ge nolak, Bu. Fa abaina an yahmilnaha, maka semuanya menolak untuk melakukan hal itu. Wa asfaqna minha, dan juga merasa takut untuk diberikan amanah itu. Tetapi wa hamalahal insanu innahu kana zaluman jahula, tetapi manusia suka memikulnya. Sesungguhnya manusia itu amat menganiaya serta bodoh sekalian. Dah itu kudu dibahas nih. Ira da berat yang nerangkeunana nyabunya ngan itu jelas bahwa makhluk-makhluk selain manusia ketika Allah berikan amanah sanggup teu ye naon diamanahan untuk menjadi khalifah yang akan mengatur di muka bumi ini. Semuanya rata-rata menolak. Bahkan gunung mana bikin kanaon cenah Bu, meledak ketika Allah berikan amanah untuk melakukan tugas itu. Saking kunaonnya, khosi'am mutasaddi'am min khosyatillah, kira-kiranya orang baca tina teh dina ieu. Kalau ya, ngarah ya jelas. Tah ya Bu. Tah amanah teh ieu. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Seandainya kami turunkan Quran ini kepada gunung, maka engkau akan melihat gunung itu meledak karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ieu kata diamanahan ieu, diamanahan keur ngamalkeun Al-Qur'an atau menjaga Al-Qur'an. Nah, tetapi cara manusia malah mau memikulnya. Dan sungguh manusia itu amat menganiaya serta bodoh sekalian. Nah, ini nanti kudu dibuka deh Bu ya, ditacan full ya nerangkeun ayat ieu. Jadi can mantep lah gitu. Nah, cuman intinya ini juga dua ayat ini sedang menjelaskan betapa pentingnya kita untuk menunaikan atau memberikan amanah kepada ahlinya. Jadi ketika kita tidak bisa jujur untuk memberikan sesuatu yang bukan menjadi amanah kita, menjadi keahlian kita, maka akan terjadi kehancuran. Makanya diantara ciri kiamatnya naon cenah Bu? Ida wusidal amru ila ghairi ahliha fantadiris sa. Apabila suatu perkara sudah diberikan kepada yang bukan ahlinya, maka siap-siap dengan kehancuran. Nah, sebetulnya kan logika itu teu susah. Siga ibu gitu kannya rek menerkeun pager. Kan lamun ka tukang sieun mahal. Tukang becak ngaliwat bang ka dieu. Rek menerkeun ieu besi. Sok sabaraha? Kumaha ibu we 50 jadi. Ieu murah ieu. Mikeun. Padahal lain ahlina, lain tukangna. Begitu diomongan ku tukang beca, cik kumaha jadina Bu?
kahiji teu beres gawe teh, kadua leuwih mahal. Jadi nu disebut kehancuran teh bukan dalam artian kiamat kubra secara umum saja. Nu hal kitu wae rusak. Ibu ngaput, aduh ya kasih ibu eta mah mahal cenah. Lain mahal sebetulnya memang profesional atuh. Dah hasilna ge alus. Ngan kadang-kadang urang teh sok mikir hayang murah. Pikeun we daek nya sok cenah. Baiklah lumayan murah. Ternyata kepada yang bukan ahlinya itu bukan hanya mahal, tapi pekerjaan tidak selesai. Kalaupun selesai tidak akan maksimal. Matak sagala rupa ge mending keneh bikeun ka ahlina. Yo MT mutna teh MT naon Bu? Majelis Ummahat teh. Ummahat bade ngadangal koperasi misalna. Daripada diurus ku jamaah abadi jeung teu ahli kana koperasi, mending nganyewa profesional. Mending ngongkosan profesional sina ngurus supaya apa? Supaya betul-betul sesuatu itu sesuai dengan proporsinya. Nya cenah da kudu ngagaji maripu gitu kan nya. Nya daripada sok enang nu aya. Bari jeung ilmu saaya-aya, kadang-kadang semangat, kadang-kadang henteu. Keur semangat sagala dipigawe. Capek ge di lamun keur ripuh kumaha? Tah eta. Jadi makanya kenapa di kita lembaga-lembaga usaha itu tidak selalu berusia lama, karena kita kadang-kadang diurus bukan oleh ahlinya. Bikin koperasi telila, bikin telila. Nah, karena dipegangnya bukan oleh orang yang memang profesinya di sana. Mata kalau ibu-ibu memang mau melakukan membuat lembaga usaha, sok nih kena nulain mah jadi bos we. Jadi naonnya istilah teh komisaris naon. Jadi owner duduk manis. Saha nu ngurusna mending kene ku ahli. Kajeun ngagaji. Nya cenah digaji mahal, nya mahal teh pancan karasa manfaatna. Da geus karasa manfaatna mah sebetulnya diatur ku profesional mah murah. Kenapa murah? Kahiji waktuna efektif, efisien, pekerjaan juga akan dilakukan dengan benar. Terus laporan-laporan pugu. Lamun enak kuno geus nu aya we saaya-aya, Ibu, daek. Nah, saya teh karasa campur lanceuk nuju sibuk sok abdi ku abdi we. Jadi Ibu selesai. Pun anak cenah geus baradag sok ku abdi. Tapi akhirnya malah menjadi beban tersendiri ketika sesuatu itu kemudian tidak sesuai dengan proporsinya. Nyapa nyabunya semangat teh anu lain ahli mah palingnya sabaraha bulan lah gitu. Nya da lain atlet atuh. Siga nu maraton nyabunya nu maraton eta biasa di start di garis kesar, di garis setar banyak sedikit biasana. Banyak teh atlet hungkul atau campur yang punya meneta maraton RW campur pan aya nu tukang lari, aya nu eueuh gawe di imah, aya pangangguran, aya nu kapaksa, aya nu nutur-nutur babaturan, pedah kabogoh ngilu-ngiluan gitu. Campur. Makanya begitu di start dar teh nya we lain lompat masa keterekebak kabeh ge. Ngan kakara ge sakilo geus mulai nu lain atlet mah haheho. Kana sirah nyai-nyayan teu kaop aya tukang cenol nyisi heula. Aya tukang cincau nyisi heula. Babari kabeh batna teh. Nah, ada lain ahli lah atuh, lain atlet. Beda jeung atlet mah nyabunya jak sakilo ge nagen we gitu tah. Ningali tukang cincau kabita mah. Kabita. Dasar atlet ge atuh manusia. Kabita ngan tahu diri ieu teh urang teh keur naon. Matak sanajan kabita ge ditahan we da profesional. Ningali tukang ojek kabita teu. Kabita. Mau dieureunkeun siga ibu ojek bae kajian mayar daripada tuur leklok kan gitu. Atlet mah kabita ngan atlet tahu diri. Makanya nah ini bedanya profesional dengan yang bukan profesional.
Jadi nanaon ge nyabunya pada akhirnya sok ibu, saya yakin ibu pernah bahkan sering mengalami hal itu, pengalaman hayang murah kalaka jadi acak-acakan, hayang ngahemat tadi nama ibu teh ngalaka jadi jadi boros ngabongkak, kudu dibongkar deui. Makanya ngabongkar teh kudu make biaya ayeuna mah teu bisa sangeunahna. Diganti ongkoh, anggarnya diganti si tukangna teh. Ieu meuli deui mending keneh sakalian ku ahlina. Da ke geus karasa mah nyabunya, geus karasa alusna da asa murah atuh. Siga ibu nyakolakeun budak kitu nya, asa mahal teh mimiti mah. Nah, da can karasa manfaatna, geus karasa mah malah ibu naik, wios naik ke itu. Tapi lamun mahal teh teu karasa manfaat, lamun murah teu karasa manfaatna kumaha? Bujang-bujang maya digratiskeun teh ka abita, ieu Bu gratis moal cenah. Da budak jadi ruksak di dinya mah. Budak jadi acak-acakan, udah itu paruh Bu. Nah ini. Jadi dua ayat ini nantilah dipending dulu ya Bu ya penjelasan lebih dalamnya. Karena ini ayat ini sangat dahsyat ini kalau betul-betul dipahami. Tapi intinya sama sebetulnya, yaitu menyuruh kita untuk menyerahkan urusan itu kepada ahlinya sebagai bentuk amanah kita, kejujuran kita kepada keahlian yang kita miliki. Nah, namanya ketika seseorang biasa atau tidak menyerahkan amanah kepada ahlinya, maka disebut pengkhianat begitu. Jadi lamun orang tidak memberikan sesuatu kepada ahlinya, berarti kita sedang berkhianat kepada sesuatu yang seharusnya kita berikan. Tangke di antara ciri orang munafik teh nyata lamun diberi amanah teh khianat. Cirina nyamunya makanya munafik teh cek Allah naon cenah fiddarkil asfali minan. Tempatnya itu adalah di dalam kerak neraka. An Abi Hurairah, dari Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, ayatul munafiki salasun, tanda atau ciri orang munafik itu ada 3. Apa sebenarnya cirinya punya? Berarti ada ciri mah pasti henteu. Belum tentu ciri mah. Ciri mah hanya menunjukkan sesuatu, bukan memastikan sesuatu. Ibu teh ka kamar terus kotok di kamar teh. Pertanyaanna, apakah dengan ada tai kotok di kamar ibu ada ayam yang masuk? Belum tentu, tapi ciri nama geus aya ieu teh. Ciri naon? Ciri sanes. Ciri hayam asup teh. Apa yang menunjukkan ayam masuk di sana? Ada ti kotok. Sabab lamun tai munding mah moal hayam nu ditudungna. Tapi munding. Kusawa mah taina ge tai kotok berarti si kotok, nya kotok teh ayam, artinya kotok teh aya. Berarti si kotok yang masuk ke sana, tapi kan belum tentu. Karena tai kotok itu bukan ayam. Oh, teh kotok teh hayam. Ya lawan Bu Ani tuang hayam teh doang tai gitu. Mun berarti hayam sanes. Ini sanes maksud teh. Ari tai kotok teh tai hayam teh hayam sanes. Nya sanes satu tai we tam. Siga daging hayam sanes. Sanes. Ngan eta teh daging tina hayam, daging hayam teh. Kan hayam teh sanes dagingna hungkul. Aya tulangna, aya sirahna, nyabunya. Makanya daging hayam mah bagian tinu hayam. Jadi tai kotok tuh lah berarti pada tai kotok apa sih hayam nu asup cantang tuh ari ayam asup. Ngan ciri nama geus aya. Naon ta taina geus di jero. Tapi belum tentu ayam yang masuk. Karena bisa jadi eta teh tai kotok napel na sendal ibu. Atau napal kana acuh begitu ke kamar pluk murag tuh kan bisa jadi.
tah eta teh ciri bu ciri teh kitu. Mata mun ibu ningali ciri ulah waka mastikeun gitu maksud abdi teh. Makanya pertanyaan abdi nyabunya ari ciri teh nyampak atau henteu? Tampak atau tidak ciri teh? Harus tampak namanya ge ciri atau lain ge ciri itu tampak mah. Bu, ciri bumi abdi teh pagar warna hejo. Jangan pantau kamar pantona hejo da teu kapanggih atuh. Ditelepon deui teh, "Ibu, mana cenah pantau hejo teh?" "Ieu di jero dapur." Aya nunjukkeun ciri mah kudu nu nyampak nu gampang katempo. Matak ciri. Nah, kenapa ciri? Karena yang akan kita tentukan itu sesuatu yang berhubungan dengan hati. Nya kan kemunafikan mah pekerjaan hati, sami jeung iman, sami jeung cinta, sampai yang benci itu kan pekerjaan hati. Kayak ada bentuk cinta kumaha bu? Tuh nya. Nah, lope atau wakil? Tuh kan geus teu pararugu da memang abstrak. Teu bisa digambarkeun cinta mah da pekerjaan hati. Matak punten nya bunya. Bisa tidak kita mengetahui seseorang mencintai kita? Tidak akan pernah bisa. Ada pekerjaan hati cinta. Lalu selama ini ibu menganggap suami ibu cinta tina naon atuh? Tina naon? Tina ciri. Tina ciri walaupun tadi ge cantang tuh ciri mah. Eta we cenah pun lanceuk mah da bogoh pisan ka abi teh. Kunaon gitu? Donga pendak teh, sayang I love you, babe I love you, oh my honey I love you. Eta unggal panggil teh bu bahasana teh robah-robah mimiti sayang, isukna babe, katilna my honey. Nyebikeun ka batur teh meni ni rasa eta keluarga teh meni romantis. Ai ceuk salaki teh gandeng sia poho deui ngaranna. Sing horeng diguta-ganti beb sayang teh lain lain romantis. Poho deui ibu teh ngaranna saha pamajikan teh teh. Mata diganti beb sayang my honey ditambahan I love you, you love me, yap ilu, yap ilani. Ke ari suami nyebutkeun I love you, bebeb sayang, eta teh pasti cinta ka ibu? Belum tentu, ngan ciri teh. Nya buah-buah tadi nyebut sayang jeung bebeb teh lain cinta, poho deui ngaran ka ibu. Bisa wae. Salaki abdi mah meuninya ka abdi teh kunaon kitu eta cenah bulanan dibere 10 juta keur saminggueun. Ke eta teh saminggu bu 10 juta. Ke ari eta teh berarti salaki teh pastinya ka ibu mere 10 juta saminggu. Cantang tuh buat ting eta teh keur nguseup. Sugan we ku 10 juta saminggu mah jojol. Mangga bade nikah deui ge jol kitu we. Nguseup bisa wae. Tapi ciri tah. Makanya selama ini ibu dan bapak itu sebetulnya silih sangka gitu. Nya silih sangka kan ningali naon? Ningali ciri. Itu tanda. Nah, makanya pekerjaan hati itu hanya menunjukkan saja. Matak lamun salaki nyabunya jamadu da teh keur ambek teh ka ibu. Cantang tuh ngan cirina geus aya. Matak mun ibu hayang apal taraos salaki teh langsung ai bapak camurut kunaon wae. Nyeri huntu. Oh, nyeri huntu. Juga teh keheul ka abdi henteu nyeri huntu geus lila cenah. Aya 3 poe kan dikonfirmasi kalau memang ingin jelas gitu. Nah, matak siga iman tidak bisa kita menentukan seseorang beriman atau tidak. Yang bisa kita tentukan adalah yang bisa kita ketahui adalah dari ciri-cirinya. Mata nyamunya nu disebut beragama teh lain iman hungkul aya Islam. Tah Islamah beragama secara dohir.
Matak siga salat, saum, zakat eta mah lain iman tapi ciri ayana iman. Makanya lamun ibu aya tatangga tara katingali ka masjid salat tapi KTP Islam maot urus entong secara muslim. Nah betul urus. Naon cirina? Tah KTP teh jadi ciri si eta teh orang Islam. Pancena tara katingali ka masjid nya duh ka eta buat di imah salatna. Boleh ke masjid mana sholatnya gitu. Dohirnya saja. Terus saya ngacung ya abi ya infak 1 juta. Teh hayang kapuji teh Bu. Cantar hayang kapuji mah urusan hate. Jadi lamun ngomongkeun riya eta teh berarti sesuatu yang berhubungan dengan hati. Jadi kalau ibu mengatakan tah si eta riya tah balik teh dosana teh balik ka ibu. Karena ibu menentukan sesuatu yang tidak bisa kita tentukan. Jadi kalaupun mau ciri matak tekenging cerita Islam pasti syahid, pasti ka surga, pasti soleh. Nah, nyebutnya pan kami ke usum corona nyebutnya karena terbawa emosi, terbawa esmosi. Eta nu ngadaroakeun teh saya yakin dia ahli surga. Saya yakin dia syahid ceuk saha. Nya cenah kan mati dengan corona. Lamun mati corona na teu sabar kumaha? Keur ambok-ambokan malah teteh nginum baygon heula ngaragencang maot kumaha matak teu bisa mun bade mudah-mudahan ningali dohirna mah ieu teh bageut jelema mudah-mudahan we ahli surga tah kitu ulah pasti ahli surga tapi pasti syahid deui mah ustad ceuk saha buat teh ustad deui parah ambok-ambokanana belum tentu. Jadi tidak boleh begitu Bu. Jadi kalau ibu punya saudara yang ibu cintai juga nya tong lebay gitu biasa we nya mudah-mudahan bageur ieu mah soleh. Tong pasti soleh ieu mah pasti abi mah da menik rajin teh eta salat subuhna. Nya tuh salat subuh mah pan kuduna eta mah teu kudu make rajin. Nya pan wajib subuh. Saum Ramadan ge ngapoe cenah eta mah. Nya atuh da wajibna ge ngapoe. Nah iki sami jadi kada ya ciri ieu mah nya berarti lamun aya nu siga kieu cantang tuh munafik ngan cirina geus aya. Naon cenah? Idza haddasa kadaba. Apabila ngomong dia suka bohong. Oke, ibu kantos ngabohong? Sering atau kantos? Berarti ibu teh lain munafik. Cirina mah geus aya. Tah kitu teh. Wa idza wa'ada akhlafa dan apabila berjanji maka dia tidak menepati. Kantos ibu tidak menepati janji? Kantos sering? Berarti ibu teh cantang tuh munafik ngan ciri nama geus aya. Wa idza tumina khana dan apabila diberikan amanah dia khianat. Jadi termasuk jebutnya jadi memberikan sesuatu pada ahli nate lain berarti kudu sagala disodorkeun bukan. Jadi ketika ada orang Bu ieu nitip pasikeun kasih anu teh amanah teh. Bu ieu nitip abi kanggo naon kanggo engke kurban keur udhiyah dijaga duit teh nepikeun ka istilahna teh di mana pas waktuna aya kan kadang-kadang sok aya nyabunya nu ateul nyekel duit teh pake we heula pas waktuna tah eta nu riweuh teh. Mantap nu nyepeng duit mah ulah nu ateul balanja. Kan nyabunya nyepeng duit sok cik gogodana teh kuat majakeun teh lah ke digantian gampang teh ayeuna keur ngomong. Pas waktuna mah nya teh hese. Tah eta nyabu matak sakirana ibu teu sanggup teu kuat nyepeng duit geus mikene bikeun ka ahlina gitu. Nah, wa fi riwayatin dan riwayat yang lain wa in soma wa sholla wa za'ama annahu muslimun. Ada tambahan sekalipun dia itu berpuasa, melakukan sholat dan menyangka bahwa dia itu seorang muslim. Nya kitu, nya kan dohirna mengalaksanakeun sholat orang munafik. Zakat, saum, tapi yang dia lakukan itu sebetulnya bukan karena perintah Allah, tapi karena ingin menutupi kekurangan
atau menutupi borok yang dia miliki. Mata cenah orang munafik malah loba batur semangat salat teh. Oh batur haloreha. Memang tujuan salat lagi lain rek salat kaloh eta mah. Tapi rek nunjukkeun ka batur, yeuh urang teh tah kitu saha gitu. Nah itu Bu. Nah ini nanti untuk hadisnya ya panjang ya Bu, kayak nyebutnya lah. Ieu teh panjang jeung hilang teh teh bolak-balik ya teh. Efek teh teu bolak-balik, balik teh aya terjemahan ke. Nya balikeun ka dieu, kumpulkeun dieu ka abdi we. Kayak di print balikna. Sakitulah kanggo sementawis aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.